Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rijal Ghaib. Assalamualaikum ya Awliya Kutub. Assalamualaikum ya Awliya Nujba. Assalamualaikum ya Awliya Naqba. Assalamualaikum ya Awliya Al-Akhyar. Assalamualaikum ya awliyal a'mar. Assalamualaikum ya awliyal akhyar. Assalamualaikum ya awliyal ahya. Assalamualaikum ya awliyal abdal. Assalamualaikum ya awliyal gaus. Assalamualaikum ya jami'a kulla waliyin wa waliyatin lillah. Allahumma sil maqsidi qasidana bi karamihim wa bijahin nabiyikal mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Laboratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakat orang sak. Wa ila gharati jamil malaikatil muqarrabin alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila gharati sahabat Rasulullah Sayyidina Abi Bakr Sayyidina Umar Sayyidina Utsman Sayyidina Ali wa jami'i sahabati Rasulullah wa jami'i tabi'in wa tabi'in tabi'in bi ihsan ila yaumil Al-Fatihah. Wa ila gharati suwafanil awliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jalani Qudus. Wa ila gharati mu'alif hadzal kitab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Lumaila jamil arwah nama syekh kesana syekhuna Kiai Haji syekhuna Kiai Muhammadiyah wa syekhuna Kiai syekhuna wa syekhuna wa syekhuna Kiai syekhuna Kiai syekhuna wa syekhuna Kiai Abdullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Asjana tanah rada ilag otak tadi nanti digetarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Akbatul warid dari Aqobah. Kembalian anggota badan al-arba'ah anu opat. Dina awak manusia aya opat. Baik itu marak berbagai kalangan ngabogaan opat. Ngopat eta teh bisa nyalametkeun, bisa oge nyilakakeun. Lamun ngopat teu direalisasikeun, tawa teu dijalankeun sesuai aturanana, maka bakal tergolongkan orang celaka. Teuing urang mah teuing kumaha bae lah. Jalan eta na, jalan. Tos. Atas 4 penonton, Bos. Kayak kayak meradal. Hei. Tah tajam kami kabutuh ilaqat iha kana megatkeun arba'ah. Pegatkeun opat di arba'at asya ku opat pirang-pirang perkara. Megatkeun opatnya ku opat deui. At-tawakkul hiji tawakal. Panggeulana tawakal. Allah kan Gusti Allah subhanahu maha suci dat Allah wa ta'ala jeung maha luhur dat Allah. Jadi panggeulana teh adalah tawakal. Ketika jelema geus bertawakal, maka bakal bisa megatkeun lah kana ngarep toma. Urang kan sok toma. Kana toma teh beuki. Bakal bisa megatkeun toma lamun geus tawakal. Adapun tawakal ku Imam Ghazali dibagi dua. Hiji ayat tawakal kasbi, kedua ayat tawakal tarkul kasbi. Tawakal kasbi mah kieu, urang sebagai seorang pengusaha, sebagai seorang pejabat, petani, pedagang dan lain sebagainya, tawakal lakukanlah ikhtiar usaha
catat dina ikhtiar aya kecap ikhtiar cek bahasa adat budaya aya ikhtiar cek bahasa kitab. Ikhtiar bahasa kitab mah pilih-pilih, ikhtiar bahasa syariat, ikhtiar dina fikih. Aya ikhtiar cek budaya. Oh, naon ge ikhtiar. Ikhtiar nu bener nama. Aya ikhtiar pilih-pilih, aya ikhtiar cek bahasa urang. Tah lakukanlah misalkan anak Gojali jadi direktur Amin. perusahaan mulung sampah. Oh misalkan ini mah. Atau angket Ishak Saparudin ketua yayasan. Muhammad Ripa. Naon mana ini? PBA Lain di Bandung nanti jadi ketua penjaga stadion. tiket. Oh, tiket. Ngaran iktawakalna ya Allah ya Rabbi kaula ieu usaha keur ngalana pakah supaya kuat dahar benang dahar geus benang dahar mah kuat ibadah khusus salat dan lain sebagainya tawakal. Aya jelema teh getol duha getol tahajud lamun teu gablek duit bukan duit mah poho kos ayeuna getol istighosah nu tara jadi istigho aya covid. Aya di nu anyar varian delta kana naon lah aing apal ge delta mas di Cikarang. Hah? Waduh. Kopat covid lah. Aya deui ayeuna vaksin. Ikhtiar, lain ikhtiar alus bahasana mah melakukan vaksin adalah syariat untuk menangkal datangnya si Covid. Adapun secara hakikat tetap kudrat iradat Gusti Allah. Sebab dan gini, tidak menutup kemungkinan orang di swab sudah, tapi kok kena. Ayo anu tuh di swab, tuh divaksin, dan lain sebagainya, jangan baik. Iyalah nu disebut tawakal ayat tak kasbi ayat tarkul kasbi. Naon jan? Ngawas di mana emang? Sa Iya naon gitu tadi teh. Saha poho? atuh WA. Henteu. Mantep lah engke balesan anu geus Nu komen tadi. Urang deskripsina min ngaos bin Hajul Abidin. Aya deui nu kieu jelema teh. Oh tawakal tarkul kasbi mah sama kabeungetan geus sayang. Nyari bayi mah kebangetan. Da ayeuna setengah wali hu. Peting wali berang setengah preman. Kemekola Kiai Salau, Mama Salau. tawakal kasbi tarkul kasbi mah ninggalkeun kasab. Dahar teu dahar, teu sieun teu dahar. Tawakal tarkul kasbi. Teu sieun aing mah teu di naon misalkeun teh teu di masker ge bodo amat corona teh makhluk dah mali masker tawakal tarkul kasbi lamun aya nu teu di masker berarti eta jelema geus tawakal tarkul kasbi teu kudu diomongkeun wali kitu mah wayang teu di masker ada tidak memalukan gitu siana can tepi kana wali ngajina Prokes. minum Di pojok. Nah. Prokes. Nah, tawakal. Aya kan? Nu tara di masker tara naon? Nah, nu tara di masker, nu teu divaksin, teu di swab, tong dicaritakeun, tong diomongkeun gua geus jadi wali eta. Sebab tarkul kasbi teu kabeungetan. Nah, nyaritakeun tarkul kasbi hese kabeungetanana. Nah, nyaritakeun tarkul kasbi, tawakal tarkul kasbi hese sebab dina tawakal tarkul kasbi mah kudu geus aya makom salapan, makom suluk. Geus nepi ka mana urang mah habah ka Gusti Allah. Da si Gojali mah cinta keneh ka kabogohna tuh. Tengah peuting mah birak mun daek tahajud di WA anter KKP ini eta mah keur kieu ge alasan acara Kampus. acara kampus. Mana horeng pas aing ka kampusna eueuh. Alibi wungkul sakan hungkul. Allah Karim, ya Allah. Tawakal kasbi aya tarkul kasbi jauh ngundag tarkul kasbi mah. Geus bae lah urang mah tawakal kasbi pek di masker teu naon da prokes. Da aneh na sakitu nama kan. Aing lain teh yang lain teu naon teh di masker teh lain teu taat kana protokol kesehatan. Eueuh nu bolong. Si udud. Yalah. Geus lah kumaha dewek di masker teh di masker ge. Make bab bos, make bab. Hah? Make bab. Naon? Paranti kain teh
bab boga Ay. ora make. Hatur nuhun Kang Hamzah Wasol. Iyalah mau di rezeki dina tempat rezeki pasrahkeun da jelema mah geus direjekian. Aya dina rezeki teh aya nu bagianna namanya jadi PNS, henteu tapi kana PNS iyalah bagianna P3K mun dina usum ayeuna mah untuk rame ngali-ngali sir ka aing. Minta akreditasi dan lain sebagainya. Tawakal, rezeki pasrahkan, usaha adalah jalan, hasil akhir Allah yang menentukan. Sebab seandainya berbicara oleh angka matematika, moal mahi hirup nepi ka mana bae. Benar. Terus Moal ente ene penghasilan sabaraha, pengeluaran sabaraha. Aing penghasilan moal beja-beja bisa rolohok. Sebab penghasilan aing henteu tepi kana 1 juta. Pengeluaran leuwih. Wilujeng Kang Budi Permana. Ya, iyalah anu disebut tawakal dina pasrahkeun rezeki geus ku Allah direjekian ngan dina rezeki aya jalan aya misalkeun teh tina jalan ngahonor honor gaji dan lain sebagainya aya deui teh rezeki teh misalkeun si Gojal ieu teh boga duit teh boga udud hayang teh datang teh siripa jel dahar jel udud rezeki teh Syukurinya bos. syukuri Terus. eta rezeki ya kerja mama ngomongin mama. Iya, mama. Watapin jeung pasrah ilahi ka Gusti Allah pasrah geus nepi ka mana urang pasrahna. Coba belum nyaritakeun tawakal tarkul kasbi mah berat. Aya dahar hareupeun eueuh puasa, sia kuat. Aya di dahar eueuh puasa, kuat apa henteu? Wah, Jangan lau gopun. Malah lapar tengah peuting ngek ngok mana nu nyangut. Jalama agung Allah. Waza jeung tegasna maha mulya di mobil khotri dina tempatna kahayang. Wilujeng wengi Kang Wajid. Siap. Wasobri jeung sobar. Ayeuna urang sobar geus nepi ka mana sobar nahan nyeri huntu we contoh leutik tina sobar. Rada ditutupan pantuh. Siap. Sobar geus nepi ka mana? Adapun sobar teh dibagi deui, aya sobar tarkul maksiat, anu disebut aya sobar alal maksiat, sobar alal taat, sobar alal musibah. Wah, cek si Gojali teh bae aing mah nyabakan susu ge sobar we alal maksiat, boloho. Parah euy. Maksud sobar maksiat teh kieu. Urang teh rek ieu teh apal tempat maksiateun lamun dugem paduduan kena sange dan lain sebagainya disingkahan. Sobar alat taat tengah peuting loba hudang apa molor. Terang ngaranna batur sare urang undang. Kamakola abah meti Tanggerang Cilongok perang ngaranna. Batur sare urang hudang. Batur main game urang salat. Batur main ML urang wiridan. Lain ulah gableg HP. Wah, aing mah tasawuf moal gableg HP. Aing tasawuf moal nileu TV, aing ngomong sia make speaker. Anjir. Aing tasawuf moal wudud. Aing tasawuf ya, teu beuki daging hayam pasar, ari mie ayam jeung baso dihakan. Tasawuf baso henteu itu mah. Wudud diharamkeun sia molor bae peuting. Mantap, kamari kan sambutan Pak Ketua Umum ke Aceh, syaratul NU al-ududu, syarat jadi NU, udud. Ame Kang Uyan ke sambutan anak. Si Ishak maka guru tenepungan saya tahun. Kami nonton Kang, ya Ishak Kang malah bidang. Wah, ya si Gojal Otbar. Geus teu kadu carita. Guru ceritakeun lah. Indan nuzuli syadai dina nalika leungitna pirang-pirang ka banget waribo jeung ribo. Indan nuzulil qadai nalika leungitna kodok. Aya ieu maksud sobar teh kieu. Dina leungit kodok jeung leungitna naon kitu kahayang. Sebab kadang-kadang suatu kejadian nu kurang kapi lampah nu kurang kalakonan kadang tak sesuai yang kita harapkan. Sadar apa henteu eta kadinya? Ridho apa henteu kana bagian? Da hayang mah pan hayang mah urang teh lain kieu. Hayang mah mobil pabalatak. Tapi kan teh gableg ban-ban acan. Hayang mah duit loba, tapi kan duit eueuh.
dahar geunah pamajikan geulis tapi kan eueuh nu ya Kiraha tuh kan tahun ayeuna cicing sawal-sawal mana yang makan dokter kawin teh. Tapi seandainya tidak jadi ya tidak masalah karena itu adalah suatu keinginan. Berarti kita sadar pasrah apa yang diberikan oleh Allah itu yang terbaik. Cuma adapun sebuah keinginan wajar manusiawi. Kan hayang masih gua jadi ganti selika, ieu teh hayang mah. Hayang lah. Tapi da KKN gitu yang bakal lulus ting moal aing makan. Kahayang makan urang kahayang duit loba, tampilan mewah, sarung BHS terus, pakaian jas melulu, kahayang. Tapi kan wadimor geus seuseut. Teka cumponan bos. Cumponan. Jadi intina teh rito ketika urang anu kahayang teu kacumponan. Ya. Adapun cita-cita ya manusiawi. Mengapa kita harus punya cita-cita? Di antaranya salah adalah cita-cita itu daya dobrak ke semangat. Kan kayak Pendorong. mendorong lah. Kayak mengelis, bager, soleh, Seksi. Bahenol, Nerkom. Bahenol. Kita Spanyol. Kayak juga artis Korea. Alah sia Ari mangi kalah Ari mangi kalah alah juga di Gunung Sembung ya mah. Kayak artis Korea kan ada datang kalah juga di Gunung Sembung. Itulah yang terbaik. Itulah pemberian yang terbaik. Jadi menerima apa adanya. Nah, sepertilah leleutikan dina pencalonan. Seperti calon dewan, calon bupati. Sadar apa itu ketika eleh? Kumaha pas ketika menang pesta apa kumaha merasa tertitipi. Pan wah, tinggal ya dalam menjadi dewan kabeh atuh rek saha rakyatna. Padahal kan hayang geunah bae. Urang mah dahariku. Tapi nasa kituna mah aing mikir euy. Kadang-kadang meureun nu pangeulan asup ka surga mah orang yang tak pernah mencicipi makanan yang enak, orang yang tak pernah merasakan makanan lezat, orang yang tak tahu tempat nongkrong, yang tak tahu tempat-tempat elit, tempat mewah, kadang meureun asup ka surga mah heula nu kitu. Pikir-pikir makan urang mah beuki nongkrong dan nepi ka neangan. Gaya pelan euy. Ayo orang ngopi. Ayo ngopi. Ya, dia mikir duit ya 10-an kita nyawer. Kadang seperti gitu. Pak Khoda mangka nyokot kula pikot ihabil ukbati dina menggatkeun ni Aqobah. Bismillah. Idznallah taala mahlur Allah. Wasuna jeung alus tak bidau kana ngawarahna itu bieu teh. Naon kitu ngawarah. Wasuna jeung alus Allah tak bidahu kana ngawarahna ya Aqobah. Palama parogo mangsa samangsa selesai min qat ihatina menggatkeun ni Aqobah. Wa ada ingat mah ngalikan deui kaula ila qasdil ibadati kana ngamaksud ibadah. Jadi inti nama adalah ngamaksud ibadah. Naon sebabna engke dina ibadah sok terkadang ulag-leg. Ari ulag-leg teh konsisten itu bahasa keren mah. Karena ini nama bahasa tadi kerenkeun. Seperti waktu dahulu Nabi pernah melarang warga untuk keluar ketika yang penyakit naon? Tong. Ayeuna ge kan dilarang ke pemerintah dengan bahasana keren lockdown. PPKM PS BB level level 4. Itu bahasa keren unggul teh. Bahasa aya tuh baheulana ge sebenarnya mah. pengalihan isu bos. Atap tinggalin zaman we yang teh mah we. Woi. Lain we apa? Kudet teh boy. Isolasi. Anu dikembalikan kana kajian tasawuf mah isolasi teh unggal penting. Aya waktu merokobah dina isolasi. Ieu mah isolasi 2 minggu dibatas. Tasawuf mah teu dibatas, unggal penting ge merokobah. Dahar 20 menit. Dahar 20 menit. Ini tadi ini. Ya level 4. Bodo amat aing mah nepi ka level 12 aja lah. Dahar can urutna Dimulai dari sekarang. 20 menit. Da kali ngalampahan. 20 menit Nah, teh nagoro ningali kaula pa nagoro di dia memikir kaula. Paidan nafsa mangka di mana itu awak. Patratun ari ulag leg tanya tak kitu bimbang teu konsisten.
kadang urang mah gajeun buringas mun geus meunang ka nyeri. Oh, mesti ditolak wae penting kiri dan itu kali Yusuf dia bi. Abang geus mah panjang teuing. Rugi aing dibikeun ka sia ke sia ditarima aing ditolak. Nya nu ijazah mah abah aing ditolak riweuh. Kan era. Doi patun anu lemah, awak teh lemah, kuat dikuatkeun. Jag-jag dijag-jagkeun, cageur dicageurkeun, kering dikeringkeun, corona dikoronakeun. Wah, ceureun nu ngaji tasawuf Minhajul Abidin fanatik beureun ngana corona. Ulah beureun kana disueb aing 4 kali pek disueb bek naon tah. Kuat kita. Beres irung. 4 kali aing disueb. Irungna kuat. Irung Belel. belel. Wah, cenah meureun teu divaksin, beres hayo divaksin. Atuh ari kudu 4 kali mah kan melebihi batas coy. Ya. Divaksin. Nah itu teh bahasa anyar vaksin teh. Kuris baheula mah. Kuris. Ya, di SD cenah Imunisasi. Oh, imunisasi. Berarti nu dipraktik teh berarti dikuris nu nya. Bari lalu Pak Karabur. Kalabur, gadelang kana janela beureut. Guruna neangan we. Ingat aing aya euy baheula terakhir kelas 6. Oh, di absen, gadelang kana janela. Beureut aing kana sawah inget kan. Sieun aing baru jarum teh. Lain kuna naon punten sanes teu divaksin bilih potong aing mah jarum. Wah, teu lah. Teu rah. Si kalepasan. Lemah. Kasalaman ka mengkol. Latan satun teu buringas. Teu buringas gini awak urang mah. Da urang rek nyaritakeun tapi nyaritakeun tasawuf, rek nyaritakeun ridho, rek nyaritakeun ibadah. Dina pondasina bae urang kan hese. Naon hesena di antara pondasi ibadah suci. Apakah kita dawam wudu atau tidak? Ari aing dawam wudu kecuali nu panggih jeung nu geulis. Mun mah aing teh kana tarangkeun eta mah. Ih, batu ali. Batu ali. Nyari jeung anu kitu mah. Punten gaduh wudu. Enten gaduh. Ieu kana nu disebut ku daripada ialah anu disebut ku kitu ngaranna pasrah terhadap Allah ibadah kan aya mahdoh goer mahdoh. Latan bangatu jeung teu ngutus kula li khairin kana alus awak urang kadang tara kana alus da. Berarti jelema nu teu kana alus eta jelema aya dina mutagoyar khair. Tah jelema nu ngaji tasawuf teh tujuan ngaji tasawuf adalah untuk memaknai mutagoyar khair jeung mutagoyar syar kakarak bakal kabuka percikan ilahi apalah maujud Allah moal sieun kunaon. Oh kan itu cenah maot mah geus ditakdirkeun tapi cenah garehantak kumaha lamun urang teh ditakdirkeun maot asup ka kanang maung. Sanajan teh ditakdirkeun maot dibeureun bakal paeh. Maaf ngomong kayak gitu mohon maaf kudu ngaji tauhid deui. Hiji ku tauhid kadua ku logika. Kumaha lamun maungna keur modal. Bungendah. Teu ngamodal ngahakan kumaha. Wah, cenah eta mah kaul lain kawal NU, lain kawal NU sia can tepi. Bab aya tauhid ibtida, tawasud, intiha. Tah keur muka percikan ilahi, maujud Allah, mutagoyar khair jeung mutagoyar syar. Iyalah orang-orang geus tepi kana tauhid intiha, geus apal ilmu yakin, aya ilmu yakin, hakul yakin ka dituna. Eta amal jaroting segitu. Aya sejarah diwali. Guys. Teh dibayar ieu. Kama seperti perkara yaiku nu layak nganutkeun itu mah. Nu nganutkeun kumaha sih alus teh. Urang mah kadang caritaan kan kumaha. Maka ayalah hadis keterangan falyakul khairon. Caritakeun kalusan. Aulia smut jempe teh bisa mah. Beda ayeuna kumaha tuh. Tong boroning anu nyaho bab kesehatan tong nyebaran akademik. Nanti nyaho naon ge lain dokter daya na mah ngararamungkeun na teh suwa vaksin we. Di ngomongkeun naon? Rapid PCR. Atuh pada akhirnya kan ngomongkeun batur geus kitu teh. Aib. Urang geus divaksin. Turut urang ka pemerintah. Alah. Ningali siri pada goblok pisan, menimbung. Pada akhirnya ngomongkeun batur. Timbullah kesombongan. Ka jempe plok teh nyaho. Puncak ketinggian adab.
aing mare hewe api-api teu nyaho keur mah teu nyaho. Batur nguploadkeun pra vaksin aing nguploadkeun teu boga duit. Tapi ngupload kitu keur usum teh rame. Nguploadkeun geus teu usum, strategi kekarak naik rating. Ayeuna ngomong corona mah atuh keur usum. Moal naik rating. Kan naik rating mah corona geus teu kekarak ngebahas corona naik rating. Politisi lah kieu. Pandemi deui. Pandemi deui bae. Strategi ya bener. Naon euy bakal datang deui nya. Bodoh teh. Aya percikan ilahi, Bos. Wayan bagi jeung peryogi. Wa inna mana elu jeung pasti nari. Mengkolna itu bieu teh nafsi abadan dina salawasna. Ila goplatin kana poho. Jadi ketika jelema geus jauh ibadah timbullah goplah poho. Maka ku ulama ahli toriko, ku ulama ahli tasawuf dibagilah zikir keur selalu mengingat Allah. Kata lain disebut zikir, dina zikir dibagi aya zikir hasanah, aya darajah. Dina hasanah masuk dilakukan di urang, mun di pesantren urang mun di dieu disebutna baheula mah tazkirat. Ayeuna mah diganti jadi tanbihnya. Tanbih itulah isi daripada zikir hasanah. Aya ini disebut zikir darajah. Zikir darajah mah kudu aya bimbingan tertentu. Sebab dina darajah aya dua. Hiji aya darajah tawajuh lit tabaruk, kedua aya darajah tawajuh lisuluk. Darajah teh aya bimbinganana. Gideugna aya arti la ilaha illallah aya artina. Keur merangan latifatur aya latifah 7, merangan hawa nafsu maka terakhir digideugkeun dina dada kenca illallah. Ditinggalkeun kalimat illallah bari diciptakeun lapan illallah dina dada kenca keur merangan nafsu setan jeung dunia. Eta disebut zikir darajah. Adapun zikir deui ka dituna zikir tawajuh lisuluk jauh tah mah. Wang situ lah. Mama haus. Berarti zikir kaifiah, zikir hasan, zikir kaifiah, musyahadah jeung muayyana. Nah, geus eta mah geus cerita, geus dibahaskan di tukang. Ka mana ahli zikir, aya ahli zikir aya tukang zikir. Ari ahli zikir mah zikir osok istighosa osok. Goreng batur siap, sombong aya keneh. Merasa paling nyaho, merasa paling paling goblok. Ada Aingna. Ada pang aingna. tos Panggorengna. Katerin di grup ge. Hah? Katerin di grup ya. Naon? Grup teurin. Naon bang ya? Henteu lain. Grup pengurus. Wadangatin jeung ngajak warohatin jeung sesenangan. Kadang awak urang mengajak pernah tekana senang. Kumaha kan senang duniawi. Urang naon maneh gawe jel meh loba duit. Geus boga duit, tampilan gaya keren, bersenang-senang. Yang saya inginkan kan saya beli. Seandainya ada SK atau diperbolehkan, Gunung Galunggung pun juga akan saya miliki. Warohatin jeung sesenangan wabitolatin jeung pabatalan ngaluarkeun kawal juri gungkul balilah syarin balik kana kagorengan tah ternyata poho ngajak kana teu cagil, ngajak kana poho, ngajak kana sesenangan, ngajak kana pabatalan, itulah adalah jalan yang jelek, jalan goreng. Bapudulin yang lelebihan, lelebihan itu melebihi batas. Banyak orang yang melebihi kapasitasnya. Kapasitas orang mah santri ya santri baik. Kapasitas orang mah ngaji teu kudu ngomongkeun lain. Ieu mendak keur khutbah ge aya nu corona dibahaskeun. Politikus ditakutbah. Khutbah mah hotiblah kapasitasna. Jangan suara bos. Ya mah aya da karim lah ta. Tabligh akbar judulna mah.
Nu dibahas bet vaksin jeung Covid. Tabligh akbar ya tabligh akbar, kapasitas urang mah tabligh nyampaikeun. Keun urusan vaksin aya bagianana dokter. Urusan Covid aya bagianana Menkes. Di dieuna Dinkes, gugus tugas dan lain sebagainya, BPBD penanggulanganana jeung lain sebagainya geus bae. Termasuk meureun nguburkeun mayit. Cik atuh nguburkeun mayit ulah ku pagawe rumah sakit. Tapel lepas sunatan. Sujud. Kumaha sujud? Si hukum aing teh heueuh nya leuheung kitu nya mun pagawe rumah sakit anu nyantri. Nya. Heula meureun eta teh pagawe rumah sakit teh teu nyantri kabeh. Aya rukuan mah tapi dia. Aya rukuan tuh cek si Ishak mah cenah. Kan eta dalil di mana tah? Nyolatan mayit aya ruku. Meureun dalilna kieu tanpa ruku 20.000. Jeung ruku mah 50. Benar tambahan deui. Atuh eta mah cik bagian ajengan lah begitu mah. Kajenengan meureunnan ajenganana anu pernah baheula naon kitu ngaranna hafal kesehatan. Da sabenerna mah atuh lamun kudu ngomong mah kiai leuwih nyaho bab kesehatan aya kitab teh Tibin Nabi. Nanti dibeja-beja we. Siroh nabi. Paracetamol nu karang itu teh aya tina racikan atuh tuh tina luar oge bisa tuh diracik jadi obat seueur angen. Bisa. Habatus sauda. Kan mau dibeja-beja we. Ibu. Wow. Termasuk obat lambung, boga aing kawabuhan lambung. Sudah obat naon teh canggeur ku aing canggeur. Teu pirasek dek kieu ku aing dibikeun. Ngan rugi cek aing teh. Ente ka dokter ratusan ribu ka aing 50.000. Geus pusing lambung deui ulah kieu kan. Gitu. Loba liatin jeung balai. Loba balai cocoba termasuk pandemi. Bahasa itu ku aing ulah pandemi. Gas, sikat, Habiskan. habiskan. Aing ngerokok gede saeutik. Habiskan. Doa amat aing keur udun cenah anu nyarek pamit tiasa simpen heula rokona kumaha dewek lah. Dewek we. Udun uing ngaji uing. Buat ngeluateun. Termasuk aya pandemi Covid kunaon sih Covid bet-betaheun. Introspeksi diri cu. Ieu mah lain kerumunan nu disalahkeun. Nya. Kawin dibatas 30 jelema. Kumaha lamun hajatna beak 15 juta. Atuh moal kagantian mun hitung sak 30 kali 50 ribu. Batina eueuh bos. 1,5 juta. Ngecepna. Kumarek malam perang. Tabligh akbar ditutup proyek aing ge bae. Tahlil ku dina ku ieu. Daring. Dari Atuh aing teu menang besek virtual Zoom. virtual. Kota mah. Heuh euy mun dibere kuat. Ari ajenganna mah dibere ngan teuing ieu pesertana teh. Eta. Pelosok kabeh. Balai tim mimiti baheula lamun dicaritakeun balai musibah bencana tim mimiti nu uing inget meskipun pada waktu itu belum mengetahui secara detil ngan pedah ngadenge cerita waktu baheula aya flu burung nu disalahkeun hayam Unggas. hayam di podaran di duluk di paehan secara kasuistis bisa Wilujeng Kang jadi Denny Muhammad Ansori. naon Kang Denny Muhammad Ansori naonnya Kang Deni yang melambaikan tangan. selamat bergabung Kang Deni eta selami mama teu ngaos. Dan milih anu nonton teu kasapa engke bae. Ya margi adminna udud wae. Atas aya operatorna ieu. Timiti baheula flu burung nu disalahkeun hayam diduruk di paehan dipencitan secara kasuistis bisa jadi ayam penyebabnya tapi kembalikan ke syariat kembalikan ke torekat naon sih bet aya flu burung. Kumaha lamun hayam beak ku Allah dipindahkeun kana cak-cak lu cak-cak di paehan. Cak-cak beak pindahkeun kana anjing flu gogog. Anjing beak pindahkeun kana maung. Ngaji sieun male kenewak. Pas ditewak dihakan meureun anu lewat kan. Ayeuna naon aja teh. Oh, nu kamatahun ngabalaina teh. Covid. Wah, Covid-nya. Nu disalahkeun Wuhan. Cina. Covid datang dari Cina. Ayeuna kabeh Cina keur disorot ku dunia sebab Covid datang dari Wuhan, Cina. Geuning kumaha mun Covid datang nanti Salau. salah lagi. Orang salah. Sorot atuh aing eta. Sebetulnya
itunya lain itu geus jelaskan dina hadisnya lam tadhar al fahisyatu fi qaumin qad hatta yu'linu biha illa fasyafihimul auja allati lam takun biasrafihim. Pamaksiatan, pamungkaran, perzinahan geus sumebar di mana-mana, maka lihatlah wallah dibere cobaan. Hiji pamarentah loba nu teu adil. Terus Dua penyakit nu hese piubareunana jeung eta penyakit can perah diturunkeun samemehna. Corona kan hese ubarna. Geus aya samemeh ayeuna corona. Can kan? can aya Corona can kapangi geus aya varian varian baru. Delta. Apa? Ampun. Saros siling salahkeun. Nah, Allahu Akbar. Wa juhalatin jeung kebodohan. Bodoh katotoloyok. Ulah bodoh ulah. nyeri ngaos mangga Kang Agung Anggani. Ieu karunya jelema bodoh. Ya, jelema bodoh teh aya bodoh katotoloyok, aya bodoh alewo. Eusina aya nu bodoh membodohkan, bodoh dibodohkeun. Aya nu termasuk bodoh penerapan. Apal haram ngan geus ditutupan pangabutuhna. Jadi ngiru ngomong lagi. Jadi cadel halam. Oh, kada jelema ngiru apa nyebut cau we. Nyebut cau awi. Komo jelema tonggos mah. Hah? Tonggos. Kau lah. Nah, jadi akibat jelema loba poho ka Gusti Allah, loba ngajak terlalu bersenang-senang sehingga poho ka Gusti Allah, poho kana zikir eusina, loba pabatalan, ngajak kana loba kamaksiatan, kagorengan timbullah balai bencana di mana-mana. Tsunami baheula, urug di mana-mana dan lain sebagainya. Wabah nu ararane. Tapi hari si Ripa mah teu sieun ku wabah, geus wali santri. Alisan. Ayeuna nanda tangan sabari hiji sia pandina formulir. Amplopan, Bos. Ampun, tak beungeut nu kieu ruksak ngalamnya. Amplop jeung amplop. Tapi mohon. Pan si Gojang mah kitu. Lamun kaciri dina leungeunna bodas cenah. Mohon di mana sakolana diuruskeun. Dina leungeunna bodas Parois. Kenapa Parois? Sekarang Kaciri geus ngaringking po barang bawa tah. Kalau santri teh, mana? Diam, mohon maaf dari mana? Silakan. Mohon maaf di sini hanya sekedar seandainya tidak bisa memberikan segala fasilitas dan lain-lain. Ya kan dulu barang bawa. Kau mendingan nanti pas baliknya tinggal kusual tak kena pesak. Bagi semangat. Mau kemana sekolahnya? Alia. formalitas, Bos. Formalitas. Tekan dulu barang bawa. Kayak Parois. Aduh, aing banget kitu nu ngaran ruksak alam dunya teh. Allah. Pataja mangka mika butuh ke ulama hasartana itu biar teh nu kabeh. Naon ulama hasartana itu biar teh syar di dieu mah. Ahuna di dieu. Jelas saikin kana nyantelkeun ya sukuhanu ngambah. Karena itu biar teh saik jalan nyantelkeun ilal khairi kana alus. Kudu kumaha atuh supaya urang teu goplah. Pangatu jeung ari taat wayan sapuha jeung buringasna taat. Lau kana khair. Geus nepi ka mana urang buringasna ketika azan dikumandangkeun, apakah loba nu buringas berangkat ke masjid apa ngejedong? Si Gojal keur adan dahar ba, adan malah minta eureun dahar, minta salat. Alus dalilna ngan goblok. Bahkan kieu caritana ayeuna kerumunan dilarang. Bahkan kemarin kan masjid Jumatan di naon? Diganti. Aing mah teh eleh geleng. Jumatan ulah di masjid da aing mah tiba heula ge sok dina teras. Politik main coy. Masalahna tinggal pindahkeun mimbar heuh. Papintar-pintar mah gitu mah. Ayeuna tah misalkan keburingasan urang dina azan dina Jumat, da loba kan anu ngalalewat mobil. Are-are pati biahotein. Motor mobil berlewatan. Bos, sesi pertanyaan tuh, Bos. Naon? Corona bahasa Arab sanes. Teuing maniat. Oh, maniat we nya. Enggak. Corona bisa dina Arab kornun dan bisa lagi sok disalahgunakeun. Tama kumaha penafsiranana. Nya, terus Anu nanya gitu. kayak Tama kumaha penafsiranana we. ABH muplih, Kang.
Kumaha penafsiran masalah corona mah. Swab jadi swab jadi swab. Ilmu raing jadi swab. Tah ieu buringas toat urang nepi ka mana? Salat tepat waktu apa telat? Daheun keneh nu telat daripada hanteu. Hantu sekalian. Cenah kitu coy pengundang-pengundang babah teh coy. Asyik M Abdul Aziz Wilujeng Kang. Lahu kana itu khairul wajajrun yang permata ya jajaroha anu berjalan kana permata ani syari tina goreng wa kuzainya wazazirun yang lacut ya jarruha anu ngalacutkeun kana itu bieu teh zazir ani syari tina goreng lacut atuh keluar tina syariat torekat hakikat ieu ngabahas kabehana kabahas syariat tanpa torekat mal apal kebersihan hati torekat tanpa syariat penyakit hakikat tanpa syariat dan torekat sesat ayeuna hayu syariatna dilakukeun sanitizer Hand sanitizer. naon ngaranna Jan Hah? Pencuci tangan. Pan sia man kitu proyekna pentina ladang masker geus eta keur motor hiji. Aing era lu dihareupeun wakil bupati ta tukang demo anjing. Aya sugan we da gabung. Kakang teh eta tanu jadi ieu tah jadi operator tukang demo kakang. Make dan lain sebagainya syariatna dilakukan torekatna teh dipilampah atuh tetap bae ning kopina aya. Sebab naon hanya berpacu terhadap syariat. Sementara torekatna teh dilakukan. Andai kata syariatna dilakukan, torekatna dipilampah, wabah meueuh gedeung deui. Ieu teh wabah aya bae teh mungkin syariat sudah ditempuh tapi torekatna teh dilampah. Mangga. Wal maksiat jeung doraka, maksiat. Wa yaftaruha jeung ulang-ulangna kana itu maksiat teh anhu tina itu bieu teh syarwar rawahwa jeung hari itu bieu teh jalanna teh roja wa tangarep bal khaufu jeung sieun parroja umang kari ngarep piazimi sawabillah eta dina agungna ganjaran Allah ngarep teh ka Allah tong ngarep ka makhluk si gojal bukan jadi cari kabar proposal dah sini Hayu. tapi demoan lagi cari nomor mah dialus-alus sih gue wasuna jeung alus naon mah perkara wa ada anu nyawiskeun kana itu mamin anwa'il karomati tina pirang-pirang warna karomah tina warna kemuliaan ketika geus aya roja jeung khauf roja ngarep ka Allah khauf sieun ku Gusti Allah ngarepkeun ganjaran mah ka Gusti Allah khauf sieun ku Gusti nu kudu dipikasieun mah lain masalah urusan covid teuing lain da maot mah geus aya ketentuanana nu kudu dipikasieun mah lain sieun maot ku covid maot mawa iman Islam apa hanteu husnul khotimah bos nu kudu dipikasieun mah geus paeh rek kumaha dari paeh mah jalan aya nu ku covid paehna teh aya nu katingang cak-cak boa si gojali mah diguratkeun ku Gusti Allah paehna teh dijegal kelenci atau misalkan teh kesetrum kan bisa jalan masing-masing misalkan gojali pipaeunana ditajong binatangga alah nu kudu dipikasieun mah lain maotna ku covid lain maotna labuh lain maotna tigubrak lain maotna kelaparan ketika mati apakah urang rek abrol apa pujar maot mawa iman apa Islam iman Islam apa henteu nu paling ngeri ketika maot urang keur kumaha ketika maot mau iman Islam apa henteu itu nu paling ngeri. Oh ngomong kita ini disebut provokasi bodoh aku masih gojal aing aing mah dan lemrah ieu mengajut nyebutkeun kata tadakaru jeung eling dalika saik kana itu bieu jalan layak ya suku anu ngambahna kana itu bieu saik paya asuha mangka ngutus nah itu zalik ala taati kana taat ngutus kana taat wayah rukuha jeung musik-musikna kana taat
Lidzalika pikeun itu taat. Geus nepi ka mana usik urang kana taat, leungeun loba nyekel tasbih apa tombol HP. Leungeun urang loba lisan urang loba zikir ka Gusti Allah, apakah loba ngomongkeun batur? Komo si Gojal mah urusan Covid mah tina loba ngomongkeun masker. Da sia teh mari nyen sinetron geudeung lagi tukang masker naik haji. Alah. Diduitkeun deui. 1000 episode. 1000 episode. Diduitkeun deui. Ieu teh terus hate urang loba hayalan, apa loba eling ka Gusti Allah. Disitulah disebut zikir qalbiyah, zikir qalbiyah hunaganan, zikir usik, zikir awak, zikir keur ngendeng, keur diuk, keur sare, keur gogoleran, kudu zikir. Berarti ya zikir darojah. Kadi tambah zikir darojah kudu dibimbing. Wah cenah abdi marek zikir darojah, bimbinganna tina Google gelo sia. Riweuh engke na bae teh salat yang penting mah zikir ka Gusti Allah rekat mikung kieu mah. Keras. Bayan jeung wal khaufu jeung ari sieun min alimi iqabin eta tina nyerina siksaan, min alimi iqabillahi eta tina nyeri siksa Allah. Dan nyeri siksa Allah di dunia baik di akhirat. Di dunia diberi siksaan dicabut keberkahan hidup. Di dunia diberi siksaan wah bencana dan lain sebagainya. Maka kejadian bencana wabah penyakit ayat 3 hal hiji ta'liman bil jahilin, kedua tanbihan bil qabilin, ketilu tazkiratan lidzakirin. Apakah adanya wabah yang sekarang kita hadapi dengan nama si Covid termasuk kepada kita, termasuk golongan kemana? Apakah ta'liman, apa tanbihan, ari kana tazkiratan mah jauh. Ayeuna naros bor sialan langsung watosna dinten naon wae. Enggal penting. Kecuali lamun aya halangan. Mohon. Azza wa jalla wa subatun jeung cabang mah eta perkara wadan geus nyawiskeun Allah. Min anwa'il uqubati tina pirang-pirang warna siksaan. Walihanati jeung ngahinakeun jaziran kanu lacut. Ya jajruha anu ngaberjalankeun ka si jajir anil maksiati tina maksiat. Nu maksiat mah tukang doraka ku Allah geus diwadahan siksaanana rupa-rupa gering teu cager-cager beunghang ku beungharna teu daek jakat dahar dibatasi sebab kering ayeuna nu dibatasi teh naon dahar teh ngaranna di gramnya Naon teh? anu dahar ngan dibatasi kencing manis naon teh Diabetes. Inilah penyakit begitu ya tanyakan lah. Gula. Kan aya. Sawahna di mana-mana beas loba. Daharna dibatas ulah leuwih teh saentong. Apa aing mah dahar sama boko ge salah teh jok. Jarang bakul kan gitu. Rumah beda. Jali itu Eksalat ya. Fardu ieu sunah ieu. Kangen. Sunah ieu ye. Oh kali mentala lambahan si Gojali. Alah ya Allah. Ani maksiat tina doraka, maksiat lobakan sebagaimana dibahas dalam kitab tasawuf lain. Aya maksiat zahir, aya maksiat batin. Timiti maksiat leungeun, maksiat lisan, hate, suku, leungeun, mata, loba maksiatna. Ya. Wajan nabuha jeung ngajauhanna maksiat. Wa turuha jeung bimbangna itu bieu teh maksiat. Anzalika tina itu mazkur. Kadang urang kan bimbang da aing mah doraka we hirup teh naon aing salat osok zakat dan lain sebagainya wiridan osok batese bae aing mah duit da aing mah doraka kagok kapalang kumangke urusan akhirat mah tah goblok teh kitu pas sehat aing nyebut goblok iyalah anu disebut mengkolkeun awak tina opat ditambah dipengkolkeun kudu opat tawakal ridho pasrah ka Gusti Allah ibadah keur naon supaya selamat dunia selamat akhirat tanamkeun syariat lampahkeun torekat kadituna menang hakikat jauhan maksiat maka ketika hidup selamat roja tanamkeun khauf roja ka Gusti Allah mengharap ridho Allah khauf sieun ti Gusti Allah lain sieun ti makhluk kakarak hatena salamet mafsu kaperangan setan jeung dunia di dunia selamat di dunia ku Allah di rahmat
di dunia ku Allah dimuliakeun dibere karomah, di akhirat disalametkeun, dirahmat dibere surga Allah, dijauhkeun tina siksa, boh siksa dunia, boh siksa akhirat. Mudah-mudahan urang kabeh kagolongkeun jalma nu ku Allah dirahmat, kagolongkeun nu ku Allah dibere karomah, supaya salamet dunia, salamet akhirat, oge termasuk si Covid tere eueuh ti negara urang, negara Indonesia, sebab supaya segera segala macam ekonomi dan lain-lain segera normal kembali. Sebab karunya pemerintah geus dieureun merean we bansos. Sakieu bae ketemu deui dina penting isuk ngebahas bawaid udang. Halaman sabaraha bos kin ya. Isuk halaman 5 Minhajul Abidin. Wallahu alam. Geus ujang. Alam shawab. Allahumma sholli. Selesai bos. Selesai. Tur nuhun sadayana. 5 tadi salapan nih.